Siti Khadijah ke Rasulullah manggilnya apa? Ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Dengan panggilan terhormat, Nabi pun memanggil istrinya dengan bahasa yang penuh dengan cinta dan kasih sayang. Inilah ajaran Islam yang Allah sampaikan dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Qulu qawlan kariman, qulu qawlan layyinan. Ucapkan dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut. Insya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil haram bi Bakkah ilal masjidil aqsa bi Palestin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Shadaqallahul azim. Wa qala bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad, inna rajaba syahrullahi wa sya'bana syahri wa ramadana syahru ummati. Wa qala aydan, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-salah. Wa qala sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al-mukarramun wal mukhtaramun, nu mulia nu dipihormat nu ditedapi doana kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para kasepuhan, tokoh masyarakat anu aya di wilayah Cisorok, Desa Jagabaya, umumna nu sami hadir sadayana, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan-pimpinan majelis ta'lim. Mohon maaf tidak saya sebutkan satu persatu, mudah-mudahan tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim saya. Tipayun utamina pisan urang sami-sami doakeun heula, mudah-mudahan guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sadayana sing ditarambi-tambi panjang yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Ditambih kabarokahan sareng kamuliaan salamina di dunia dugikeun ka akhirat, amin. Naon rupi nu dicita-citakeun sareng dipimaksad kumaran tenanana sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Akhinal kiram, pimpinan acara Qori Internasional yang baru membacakan ayat suci Al-Qur'an yang dimuliakan Allah, bil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi kita Nabi besar Muhammad, sekaligus salamatan ya Masjid Al-Hikmatul Jauhar. Mudah-mudahan sadayana para panitia dan seluruh lapisan masyarakat Cisorok dan beserta para donatur
yang telah menyisihkan sebagian hartanya diinfakkan untuk membantu terlaksananya acara pengajian di malam ini. Mudah-mudahan non rupi langkah serang usahana sing dibalas ku Allah dengan pahala yang berlipat ganda dari dunia sampai akhirat, amin. Nu dibihormat aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, bil khusus ke Bapak Lurah, sareng reng-renganana sadayana nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala. Didoakan kusim kuring nutos sarangkat ibadah haji, mudah-mudahan jadi haji mabrur dan makbul. Yang belum berangkat ibadah haji sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Hayang ibu naik haji pindah ke hareup. Teu hayang aing naikkan haji mah. Hayang-hayang ai daftar henteu. Yuga silema muriang berangkat ke puskesmas diuk na bangku ai daftar henteu kalau ket dipanggil moal ke dokter. Tong nyelahkeun dokter urangna can daftar betul. Cuk ibu can boga duit narek daftar make naon, ulah ngomong make naon, can doa can aya artosna, can gaduh artosna, ulah waka daftar ka yayasan KKBIH, daftar heula ka Gusti Allah. Allah yang punya Mekah, Allah yang punya Madinah, Allah yang menghidupkan kita, Allah yang memberikan rizki kepada kita. Urang mah tinggal mentana sing husu, sing tawadu, sing istiqomah. Cek ulama salah sahiji waktu diijabah doa itu adalah nisful lail, tengah malam, sok harudang ti peuting tarah. Sok ajarai ngalau dua pagi ih penyakit teh wer ki teu ngisang-ngisang acan. Insyaallah sim kuring yakin urang dieu mah garetol hudang ti peuting ngalaksanakeun salat sunat tahajud, amin. Nu dipihormat para pemuda-pemudi, santriin wal santriat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Tipayun salaku tata kahormatan dina agama urang nu mulia. Urang sami-sami muji syukur heula ka Gusti Allah kalayan ucapan alhamdulillah. Urang masih dipanjangkan umur, sehat walafiat. Masih diberikan anugerah kesempatan waktos ku Gusti Allah keur milari kariduan Allah Subhanahu wa taala dengan menghadiri acara pengajian di malam ini. Mudah-mudahan kumpul ngariungna urang sadayana dina wengi ieu sehingga jantenkeun wasilah sareng sababiyah kana turuna rahmat panghampura serta ridho Allah keur urang sadayana. Salawat dan salam semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia Nabi kita Nabi besar Muhammad. Tak lupa kepada para keluarga, para sahabat, dan kita semua sebagai umatnya yang selalu mengharapkan syafaatul uzma'nya, pertolongan yang agung dari baginda Rasul nanti di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Nabi sebelum diisrakan dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, di tahun itu dalam sejarah terkenal dengan nama Amul Huzni, tahun sedih. Kunaon disebut tahun sedih? Nabi mendapatkan kesedihan yang sangat besar di tahun itu. Bukan kehilangan harta, bukan kehilangan kehormatan, tapi Nabi ditinggal oleh dua manusia yang sangat berjasa untuk Islam. Yang pertama, Nabi ditinggal meninggal oleh istri tercintanya Siti Khadijah Al-Kubra. Dalam sejarah dikatakan Siti Khadijah ini sebelum dinikahi oleh Nabi adalah seorang saudagar kaya, wanita paling kaya di Mekah. Sepertiga kekayaan Mekah itu dikuasai oleh Siti Khadijah. Kemudian Nabi dengan pamannya Said Abu Thalib mengambil dagangan dari Siti Khadijah, dibawa ke negeri Syam, ke Syria. Lihat kepiawaian Rasulullah, akhlaknya yang sangat mulia, Siti Khadijah mulai tertarik kepada Nabi. Maka di usia 40 tahun Siti Khadijah, Nabi usianya 25 tahun, Siti Khadijah ngalamar ke Kangjeng Rasul. Lain Nabi nu ngalamar ke Siti Khadijah, tapi Siti Khadijah yang melamar Rasulullah. Diterima oleh Nabi, alhamdulillah diterima.
Karena Nabi punya satu pandangan yang orang lain tidak tahu, di sisi Siti Khadijah itu ada yang akhlak yang sangat mulia. Makanya setelah dinikah oleh Nabi, setiap hari Siti Khadijah menawarkan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ya Nabi Allah, silakan ambil harta saya, pakai semuanya, jangan disisakan." Untuk apa? Li'i'la'i kalimatillah, untuk berdakwah mensyiarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Saking bagernya Siti Khadijah. Bahkan Siti Khadijah itu setelah menjadi istrinya Nabi di bawah didikan Rasulullah sampai mendapat gelar Ummul Mukminin, indungna sakabeh jalma nu iman ke Allah Subhanahu wa taala. Ibu Siti Khadijah kalau Nabi mau berangkat keluar dari rumah, Rasulullah digendeng tangannya oleh Siti Khadijah. Keluar dari rumah, Nabi mau berangkat, dicium tangan Rasulullah. Nabi sabdakan, istri yang mencium tangan suaminya mendapatkan pahala sama dengan mencium Hajar Aswad. Alhamdulillah. Komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswad. Nabi berangkat pulang dari mana-mana, Siti Khadijah sudah berdiri di depan pintu menyambut suami tercinta. Ibu sok itu tara kasa lagi. Hiji kanyahoan penyakitnya. Sambut suami dandan yang rapi, insya. Saya bangga lihat ibu-ibu semua berbusana muslimah lagi ngaji dandanan. Kalau kondangan semua perhiasan dipakai, lebah yang harapan salaki ya dibalik. Tiung lepas, buuk ramik big, siga jarami di cakaran ku hayam. Setelah jepit sebelah berem sebelah hejo. Salaki balik gawe kapanasan di jalan ningali pemajikan tiga jauhan langsung maca ayat kursi. Allahu la ilaha illahul hayyul qayyum. Orang sana mah lampir mereka. Deketin ning pamajikan aing cenah ieu. Tumisnya sing bener dangdanan ngerakeun wae era ku tatangga tuh katingali. Kunaon ni Kang eta kutang begas sabelah. Jawabna bisaan, Bang, jangan lihat kutangnya, yang penting rasanya bung. Astagfirullahaladzim. Suami tidak ngomong-ngomong rasa, artinya apa? Kalau ibu sekarang bisa berdandan rapi seperti ini, di depan suami harus bisa lebih rapi dari ini. Insya dicontohkan oleh Siti Khadijah radhiyallahu anha. Nabi datang disambut dengan senyuman, dicium tangannya, dicium pipinya. Kata Nabi, istri yang mencium pipi suaminya sebelah mendapatkan pahala sama dengan sedekah kuda 140 kuda. Punten hayang naros di dia anu gaduhan kuda teh. Harga kuda paling murah ibu 15 juta, Pak. Paling murah ibu bisa sedekah kuda 140 kuda hanya dengan mencium pipi suami sebelah. 140 kuda kalikan 15 juta, 2 miliar 100 juta rupiah. Dua belah kiri kanan 280 kuda kalikan 15 juta, 4 miliar 200 juta rupiah. Gede itu. Makanya lamun salaki balik di mana-mana ibu nangtung hareupeun lawang panto. Dadahan salaki, Pak. Kuda Pak kuda. Cek salakina hayangan bibi aing cenah ieu. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saking tunduk dan patuhnya kepada Rasulullah, cinta dan sayangnya kepada Nabi, mengamalkan yang diajarkan Rasulullah, dawamul haya min zaujiha, mempertahankan sifat malu di hadapan Rasulullah sampai akhir hayatnya. Setelah Siti Khadijah hartanya habis dipakai berdakwah Islam, ketika Siti Khadijah akan meninggal dunia, bayangkan wanita paling kaya di Mekah, tapi ketika akan meninggal dunia, baju yang terakhir dipakai Siti Khadijah sudah ada 80 tambalan. Soek tambal deui, soek tambal deui, soek tambal deui. Karena Siti Khadijah sedang sakit keras saat itu, mau pinjam sorban suaminya, pinjam sorban Rasulullah, tidak berani bilang. Tawantunannya rios, dipanggil putrinya Siti Fatimah. Fatimah ka dieu, neng geulis umi bade peryogi sakedik. Datang Siti Fatimah. Gedeung bedugna can keluar. Bade kumaha umi?
cek Siti Khadijah gelis pang sampaikeun ka ayahanda anjeun ka Rasulullah, pang sampaikeun ka ceroge Umi izin bade nyarios ka anjeunna, pang nambutkeun sorban Rasulullah. Ieu awak Umi geus lemah, bisi kabujeng dongkap malaikat Israil nyabut nyawa Umi, sementara kain kafan belum ada. Kain kafan berapa sih mahalnya kain kafan? Wanita paling kaya di Mekah, kain kafan pun tidak terbeli. Subhanallah, Umi pang nambutkeun sorban Rasulullah nusok dipakai ka gua Hira kalau menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Siti Fatimah menghadap kepada ayahandanya, Rasul langsung menghadap kepada Siti Khadijah. Apa kata Nabi? Wahai istriku tercinta, apakah engkau menyesal hartamu habis dipakai membela agama Allah? Kata Siti Khadijah, ya Rasulullah, sedikit pun tidak pernah terlintas dalam hati saya rasa penyesalan. Justru sebelum saya meninggalkan dunia ini, ada satu hal yang ingin saya sampaikan kepadamu ya Rasulullah. Bade naon gelis cek Rasulullah? Ya Rasulullah, seandainya hari ini aku dimatikan oleh Allah, seandainya hari ini aku dimasukkan ke dalam kubur, besok lusa engkau keliling lagi berdakwah Islam, mensyiarkan agama Allah, sementara saya sudah ada di dalam kubur, tidak bisa lagi membantumu dengan harta saya dan dorongan tenaga dan sebagainya. Tolong ya Rasulullah, ketika engkau melewati satu sungai di sana tidak ada jembatan, saya sudah di dalam kubur, gali ya Rasulullah kuburan saya, ambil tulang belulang saya pakai untuk jembatanmu ya Rasulullah. Nabi sampai meneteskan air mata. Lihat sebesar apa perjuangan Siti Khadijah. Tidak ada sejarah dalam Islam wanita yang berkorban seperti Siti Khadijah radhiyallahu anha. Sedih Rasulullah ditinggal istri tercintanya. Sekarang saya tanya ibu maaf, lamun ibu mau ti heula kira-kira salaki ibu sediheun apa atoheun? Ieu kudu jadi tibalik ieu. Rasulullah sedih ditinggal Siti Khadijah. Kenapa? Siti Khadijahnya solihah. Ibu jawab tadi, atoheun, ibu merasa belum seperti Siti Khadijah. Mudah-mudahan di dia nu hadir sadayana biar menjadi istri-istri yang solehah seperti Siti Khadijah. Amin ya Allah ya Rabbal. Siti Khadijah kalau lewat di depan Rasulullah, ibu tewantuneun nanggahkeun mastakana, nunduk sambil dongkok. Punten ya Rasulullah. Ibu gitu enggak sama suami? Dua tak penyakitnya. Orang mah ningali salaki nyang hunyar lawang panto, ibu rek liwat pada ngahalangan boro-boro punten gajleng di lengkahan. Kadang-kadang nu kurang sopan mah di korehan make suku cokor ta cokor. Aya nu kitu aya. Sulah ngacung ulah. Siti Khadijah ke Rasulullah manggilnya apa? Ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Dengan panggilan terhormat, Nabi pun memanggil istrinya dengan bahasa yang penuh dengan cinta dan kasih sayang. Inilah ajaran Islam yang Allah sampaikan dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Qulu qawlan kariman, qulu qawlan layyinan. Ucapkan dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut. Insya Qur'an panganten kasalaki nyebut lagi meni papa. Salaki ka pemajikan mamah, lai papah teh lempang, mamah teh dahar. Jadi mamah papa teh dahar bari lempang. Lamun papih mamih, lamun apih amih, lamun mih bihun. Borosot teh anak hiji mulai kurang sopan ka salaki nyebut lagi bapak sia. Salaki ka pemajikan jadi masia. Kau melebah balik usaha malam minggu teu mawa duit isuk-isuk lempang hareupeun pamajikan, cek pamajikan reka mana roromeheun. Cek salakina kacai buhangser. Awas hati-hati, ini bibit penyakit. Orang mau hancur rumah tangga tidak harus dengan masalah besar. Gara-gara seling-singgung ku bahasa kurang sopan kos kitu wungkul hancur rumah tangga. Salaki terido disebut roromeheun, pamajikan marah disebut buhangser. Piring halali bergelas prareupes lamari sing jarungkel patonga jeblak engsel luncat ka mana boa.
jadi prahara dalam rumah tangga. Makanya ajaran Islam ini indah, kata Nabi, wala tuqabbih, tidak boleh saling menghina. Ieu mah boga salaki peda hideung ka mana sia poek. Cek salakina ka cai burayut. Awas, hati-hati, jaga akhlak sampai akhir hayat. Insya Siti Khadijah menjaga sifat malu di hadapan suaminya, di hadapan Rasulullah sampai akhir hayatnya. Mau pinjam sorban Rasulullah saja tidak bisa, tidak berani langsung ngomong, sampai manggil putri tercintanya. Ini contoh buat kita sebagai umatnya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, setelah Siti Khadijah meninggal, Nabi ditinggalkan juga oleh pamannya. Siapa? Sayyid Abu Thalib. Usia 2 bulan dalam kandungan Siti Aminah, ayahandanya Sayyid Abdullah meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi. Nabi lahir sudah dalam keadaan yatim. Usia 6 tahun, ibundanya sama meninggal dunia. Akhirnya Nabi diurus ku Sayyid Abdul Muthalib. 2 tahun ngurus Nabi dengan penuh cinta dan kasih sayang, melebihi cintanya kepada anak-anaknya. Makanya sampai ke ayeuna aya bahasa di Banten, di Bogor, sarua sok leuwih nyaah ka incu tibatan ka anak. Betul? Eta abah meuli cocokan bah loba amat jeung saha? Jeung incu. Eta emak kadaharan di keleran wae jeung saha di mah? Jeung incu, ngan incu we. Kenapa? Sayang dengan cucu. Makanya wajar kolot urang kaluhun urang baheula lamun arondangan kanu hajat sok marawa sapu tangan. Kanu hajat ngaleos ka tukang ka kamar buru-buru diamparkeun papais, wajit, ali dibuntel. Wal asupkeun kana jero kutang. Balik ondangan cek salakina umisya balik ondangan kutang saja ngagedean kitu eta. Orang pas dibukakeun aya wajit jeung ali, ingat ka incu. Sayang dengan cucu, betul. Tabalaman rek nyunatan anak keukeuh budak hayang dilahun ku incuna. Isuk-isuk bengkong datang, ieu san rek ngalahuna tuh ajeuna akina karak balik ti mushola. Malum aki-aki geus loba poho balik ti mushola kokolor nyampai na kastop di tempat wudu. Ke samping we wungkul. Cek bengkong geura lahun geus beurang. Dia lahun incuna pas bengkong ngaluarkeun peso, cek bengkong tutupan bah banget budak. Numpun peso bengkong budak sieuna lumpat manten, ngangkat samping salah ngangkat. Lain samping budak nu diangkat kala ka samping manehna. Ai budak ti handap katutup rapi menibuni ai nu si abah nongtot. Ai bengkong tukang heureuy cek bengkong pan ieu budak gede amat pestol na ieu. Ditekenkeun saeutik karasa beureun ngerenyet ti ieu lah sia nu aing mah geus disunatan. Teu jadi ngalahun incu balik deui. Nyaah ka incu. Betul. Apalagi kalau cucu kita misalnya orang tuanya udah nggak ada, udah meninggal, cucunya yatim, subhanallah. Seperti Rasulullah. Rasulullah diurus oleh kakeknya menjadi anak yatim saat itu. Ayahnya sudah meninggal dunia, bahkan yatim piatu, ibundanya pun meninggal dunia. 2 tahun ngurus Nabi sama Sayyid Abdul Muthalib pun meninggal dunia. Usia 8 tahun Nabi sudah tidak punya ayah, tidak punya ibu, kakek pun meninggalkannya. Akhirnya Kangjeng Rasul diurus ku saha ku mamangna ku Sayyid Abu Thalib. Dari usia 8 tahun Nabi mulai dibawa diajar dagang. Terus beranjak dewasa sampai dinikahi. Sampai menikah dengan Siti Khadijah. Subhanallah, berkahnya didikan Sayyid Abu Thalib. Walaupun Sayyid Abu Thalib sampai akhir hayatnya tidak bisa mengucapkan 2 kalimat syahadat, yang merasa terpukul ke hati Rasulullah di saat sakaratul mautnya Sayyid Abu Thalib, paman yang mengurus Nabi dari usia 8 tahun. Ya paman, kata Rasulullah, ucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terkunci mulut Sayyid Abu Thalib. Nabi berdoa kepada Allah, ya Allah, ya Rabbana ya Karim, izinkan saya untuk bisa memberikan hidayah kepada paman tercinta saya. Allah jawab dalam satu ayat. Bagaimana kata Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Allahu a'lam bishawab bidzalik. Engkau Muhammad
tidak bisa memberikan hidayah walaupun kepada orang yang paling kau cintai, walakinnallaha, tetapi hanya Allah lah yahdi, yang bisa memberikan hidayah itu pun hanya man yasha, kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Hidayah ini mahal, pertahankan sampai akhir hayat kita insya Allah. Sudah kasih kita hidayah, petunjuk, Allah kasih kita taufik, kekuatan, berangkat ke majelis ta'lim, terdengar pukul beduk di masjid. Sarua jeung bedug sarua, tepuk tangan kali-kali khusus ibu-ibu. Terima kasih ibu-ibu. Percis anak TK. Anyakal aing emprak. Cek bapak-bapak hadena aing temiluan. Nabah bedug aya sejarahna teu sembarangan, betul. Yang dilaksanakan umat Islam ini bukan tanpa sejarah, ada riwayatnya. Dari mana? Dari zaman para aulia Allah Subhanahu. Kalau di saya di Bogor, pukul beduk zuhur asar isya itu 4 kali, sedikit karena rokaat zuhur asar isya itu 4 rokaat. Udah 4 kali. Kalau maghrib panjang kayak tadi, awalnya panjang, ujungnya 3 kali tabuhan. Kalau subuh awalnya panjang, ujungnya 2 kali. Ya isyarah karena jumlah rokaat sholat. Ya mah aki-aki nabah bedug. Datang budak ngora direbut panakolna, uing nabah bedug dah. Asup kalau yor aki-aki ka masjid ulah nabah bedug. Ai nabah bedug teu make aturan. Ibu-ibu kalau luar kabeh dak jelema kelong adulang subuh-subuh. Disebut lagi jelema daun sabab teu make aturan, betul. Aki-aki ngahurungkeun sampai kerek adzan, keraknya kelemik direbut deui ke budak ora. Uing adzan ki dah, diuk aki-aki mah. Diuk aki-aki di juru. Deui keleuweung teh adzan. Allahu akbar, Allahu akbar. Aki-aki hudang budak teh ngeunaheun adzan nama. Ngan aing nyeri hate disepak. Diuk deui ka juru aki-aki. Ayo he kekeleuweungan adzan. Lebah hayya ala sholah ngampleng panjang poho kana tungtungna. Hayya ala Allahu akbar. Agi-agi hudang yang ning hayya ala Allahu akbar. Orang kawalat sataku aki-aki. Tak sing ka hade, ka kolot, ka guru kudu sing tawadu insya syariat moal aya anak lamun teu aya kolot leres. Banyak ibu-ibu, Bu, jawab yang keras biar anak kita denger. Ibu hamil capek teu? Ngelahirkeun nyeri teu? Ding hamil deui atuh. Inilah ibu-ibu. Engkoh capek nyeri pelenung deui. Komo giliran waktu nyiram penyakit dararatang ningali sangu bau nu salaki izin. Nu pemitu haliwat asa yang utah. Nu duit mah anger we molotot.
can pernah ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewak kana duit can pernah. Kali-kali ewak teh kana duit kunaon deh. Cek salakina lumayan sing lilawe nyiramna. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pertahankan hidayah iman Islam kita sampai akhir hayat. Mudah-mudahan di mana orang dimautkeun ku Allah husnul khatimah. Nyandak iman sareng Islam nu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala. Karena meninggal dunia ini akan terbagi dua. Satu ada yang husnul khatimah, yang kedua ada yang su'ul khatimah. Husnul khatimah artinya baik ujungnya, walaupun di awal perjalanan hidupnya ada sejarah yang tidak baik. Dulu jarang sholat, dulu nggak pernah ikut ngaji, banyak harta nggak pernah mau zakat, punya kedudukan tidak dipakai untuk menolong agama Allah. Satu saat mulai dapat hidayah dari Allah, taubat, banyak istighfar, astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Datang waktu sholat ikut ke masjid, ada pengajian selalu hadir. Ada yang nggak paham nanya sama kiai, nanya sama ulama. Akhirnya yang sebegitu jelek akhlaknya sebelum dapat hidayah Allah sudah dapat hidayah Allah, jadi ahli masjid, ngajinya rajin, dekat dengan ulama, tidak pernah meninggalkan sholat. Akhirnya keur maot lagi keur dzikir ke Allah. Alhamdulillah, ini husnul khatimah. Kita fakum bidzahir saja dulu, lihat dengan zahirnya saja dulu, insya Allah husnul khatimah. Ada yang kedua yang su'ul khatimah, awalnya baik, sholat rajin, puasa osok, ibadah haji pernah, zakat alhamdulillah, tapi satu saat tergelincir akidahnya, keluar dari akidah ahlus sunnah wal jamaah. Kata Nabi, waman syadda syadda ilan nar, orang yang berbelok dari akidah ahlus sunnah wal jamaah, mereka berbelok ke neraka Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahi min. Mungkin Pak gambaran di Bogor, kalau su'ul khotimah itu di sana ada rumah sakit namanya RSJ, itu singkatan RSJ, rumah sakit jiwa. Eusina jelema gelo kabeh, kecuali dokter jeung perawat. Kalau tanggal 17 Agustus di RSJ Bogor itu suka bikin hiburan, Pak. Orang gila dikeluarin semua, digiring ke lapangan suruh main bola. Abdi jeung babaturan lalumpat kadinya nonton jelema gelo main bola. Lucu tuh, aya bola siling sundul lompat ke mana we daekna tianggul diemereg-emereg. Siling udag ka sisi ke tengah, siling bobotkeun wae aya. Orang gila lagi main bola, saya coba masuk ke ruang dokter, saya tanya, "Pak dokter, ieu kunaon jelema gelo titah main bola?" Cek dokter, ngahibur masyarakat setahun sekali. Cek dokter lumayan, ke beres main bola sekali cager hiji-hijian, diberi obat dok, tuh, ke perhatikan. Selesai main bola masih pada keringatan, dipanggil sama dokter, sini semua, maju hareupeun dokter, baris kabeh, molotot nari-ngarikeun dokter. Yang satu dites sama dokter, cek dokter nunjuk kena pipi, ini apa? Hidung Pak. Gelogen, disel deui dibawa ka tukang. Nuka dua, dokter ngebalikan pertanyaan. Pas giliran nuka dua, dokter nunjuk kena irung. Ini apa? Pipi Pak. Sarua gelo kene. Lebah nuka tilu kos dokter nunjuk kena irung. Ini apa? Hidung Pak. Ini pipi Pak. Ini apa? Mata Pak. Cager cok dokter hiji ya. Ning sia nyaho, uing mah sok mikir Pak. Make naon sia mikir? Tah Pak, mikir mah make ieu. Ai nunjuk kana tarang. Cok dokter ieu naon? Bujur Pak. Itu su'ul khatimah, awalnya siga nu halus tapi ujungnya kacaletot. Naudzubillahi min. Maka banyak-banyaklah kita berdoa kepada Allah selesai sholat dan kapanpun, Allahumma inni as'aluka husnal ya Allah, aku memohon kepadamu supaya di akhir hayat kita diakhiri dengan husnul khatimah, dengan baik, artinya meninggal dalam keadaan membawa iman dan Islam yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Kullu nafsin dha'iqatul maut, semua yang bernyawa akan mengalami mati. Dicabut ruh urang ku malaikat Israil. Ras awak urang.
digolerkeun di tengah imah, pakaian geus dibukaan kabeh, dirurub ku samping panjang, anak darariuk di dinya, nu awewe bari embok, nu lalaki bari sila, neteskeun cai mata, sedih ditinggal ku kolot. Yakin orang yang masih punya hati ketika lihat orang tuanya meninggal minimal dia akan nangis, betul. Kenapa? Tidak tahan menahan sedih. Yang lebih baik bukan basah pipinya dibasahi oleh air mata, tapi anak yang baik dan solihah akan basah lidahnya dipakai membaca kalam Allah dan zikir kepada Allah. Budak bari diuk yang harapan jenazah indung bapana. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Malaikat rahmat akan turun membacakan istighfar untuk jenazah yang sedang dibacakan Al-Quran oleh anak dan kerabat dekatnya. Alhamdulillah. Hiji keur maca tabarok. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Bahagia orang tua yang sudah lepas ruh dari jasadnya. Anak berjejer duduk tapi basah lidahnya berzikir kepada Allah. Beres dipandian, bungkus kain kafan, asupkeun kana pasaran, digotong dibawa ke masjid. Anak ngagotong jenazah indung bapana, teu cicing letahna bari zikir la ilaha illallah la ma'buda illallah la mawjuda illallah. Datang ke masjid, salatkeun imaman ku ajengan go kiai. Selesai disolatkan canda ke kuburan. Datang ke kuburan, 3 orang di jero kubur geus nangtung rek nampak mayat diturunkan tina pasaran. Digolerkeun na luhur tanah di jero kubur, betul. Ternyata siapapun kita, mau kita seorang pejabat, mau kita orang kaya, milioner, kiai, santri, ulama, semua sama. Setelah dimasukkan ke dalam kubur, KBG digoler. Cugan di Cisorok mah ada beda. Pan ieu Pak RT pangbageurna ka masyarakat, mun maot ulah digolerkeun, urang tangtungkeun wae. Aya nu kitu. Teu aya. Oh, ini orang kaya kasih spring bed bawahnya. Ada? Nggak ada. Semua sama, hanya digeletakkan di atas tanah. Dibungkus hanya dengan kain kafan. Bahkan kalau kita perhatikan, ikatan tali di atas kepala, di tengah perut, di bawah kaki, itu pun semua akan dibuka kembali. Kenapa dibuka? Kita akan dihidupkan kembali di alam kubur oleh Allah Subhanahu wa taala. Kapan dihidupkannya? Mari kita muhasabah. Beres disanghareupeun ka kiblat, pipi nu belah kanan nempel na tanah nu handap, bahu nu belah kiri handapkeun liang lahat, tutupan make awi. Tanah menangga gali, digaluaran daiku pacul, diguaran daiku garpu, diuruk, ditincak, dipadet. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi kuburan. Bacakeun talqin mayit, bacakeun doa keur mayit, jamaah ngaminan kabeh, bubar semua meninggalkan kuburan. Kita tinggal sendiri di dalam kubur, ditinggalkan oleh saudara, keluarga dan tetangga kita. Betul? Tinggal Pak RT sorangan didinya.
Nangtung luhureun kuburan cek Pak RT mangga bade aruih mati heula abdi rek ngarapihkeun heula ieu. Kembangna can diaurkeun. Caina can disiramkeun ieu. Tutunggulna can ditangcepkeun abdi rek ngarapihkeun heula. Semua sudah bubar, Pak RT tinggal sendiri. Selesai ngerapihkeun kuburan, Pak RT pulang meninggalkan kuburan. 7 lengkahna dihitung ku malaikat. Ruh kita yang tadi dicabut oleh malaikat Israel ku Allah dibalikeun deui kana jasad urang. Posisi keur kieu. Ruh masuk yang pertama gerak apa? Mata langsung bentar. Darah jalan lagi, otak pun berpikir lagi, tangan gerak lagi, anggota badan gerak lagi. Pas ibu bentak ning poek amat cek ibu di mana aing ieu can sadar aya di jero asana aing tadi keur dahar jeung salaki aing ka mana ieu rupana maotna ka selek cek salakina pamajikan aing ka mana ieu motor aing ka mana ieu ning aing sorangan di mana ieu poek amat ragrag dina motor can sadar geus ada jero kubur leungeun mulai ngarampak ning aing aya kapasan ieu tina irung kana taneuh ngan saukur sajengkal mulai tercium bau lumpur bau tanah mulai leungeun ngarampak ka handap ieu calana aing ka mana ieu sepatu aing ka mana teu make sendal-sendal acan ieu dibeungkeutkeun kana awak aing naon ieu mulai di situ makin takut makin kaget aing di mana ieu disitulah amal kebaikan kita akan hadir jadi teman sejati kita suami ibu yang dulu janji sehidup semati ibu meninggal teu aya nu daekeun ngarencangan di jero kubur leres anak sebegitu banyak yang ibu lahirkan yang ibu bapak didik ketika ibu bapak meninggal eueuh hiji-hiji acan nu daekeun ngabaturan di jero kubur betul lalu siapa yang jadi teman sejati kita datang cahaya teu pira segede lilin kelip di jauh nyamperkeun geus deukeut bray caang kabeh awak geus dibungkus kain kafan terhimpit di satu lubang yang sangat sempit jangankan berdiri rek diuk sirah geus mentok manten kana taneuh ya aing di mana ya dengan izin Allah itu cahaya segede lilin bisa ngomong ece akang tong jejeritan di dia percuma moal anu bisa ngadengieun emang ieu di mana anjeun geus ada jero kubur ceuk saha ieu jero kubur dengikeun di luhur suara saha suara dari atas akan terdengar jelas semuanya oleh jenazah di dalam kubur tapi jeritan jenazah di dalam kubur tidak akan ada yang bisa mendengar di atas suara motor liwat mobil mesin kadenge kudu di jero kuburan anakna nu leutik milu ka kuburan nganterkeun jenazah indungna balik dipangku ku bapana di tengah jalan budak ceurik ingatan ka indung mama ibu siapa yang tidak kenal dengan suara anak betul kata ibu itu suara anak saya iya anak kamu no lagi digendong sama bapaknya pulang dari kuburan habis nganterin kamu barusan bapakna bari ngusapan tongong budak gelis ulah mamah-mamahan wae isukan ge menang deui mamah ibu keur sedih sorangan keur sieun ngadenge salaki ngomong kitu mun aya hareupeun mah teh dicakar ku aing ya Allah kata itu cahaya sudah ibu jangan sedih bapak jangan sedih kamu tidak sendiri di sini saya akan menemani ibu saya akan menemani bapak bukan hanya di sini sampai ibu dan bapak nanti masuk ke akhirat tadi lagi sendiri saya temenin sekarang tadi keur kapoekan di caangan ku abdi ayeuna cek ibu anjeun saha sih ku bager-bager teuing make ngabaturan abdi make nyangan abdi cek eta cahaya segede lilin ai harita keur di Cisorok ngayakeun peringatan Isra Mi'raj mere sabaraha duit ka panitia ibu ingat asana abdi mere 20.000 ngasupan kana koropak bener ieu nu 20.000 anu ku anjeun tara diingat-ingat ayeuna jadi teman sejati alhamdulillah gambarannya seperti itu kalau kita ikhlas insya Allah ya Karim pas berai ningali kuburan nu belah ditu ning itu mah caang amat siga lampu 100 watt pan eta mah 100.000 merekna
Cuk ibu mangkani aing ngasupan 5.000 mentuk kos kica-kica bocan aing. Jangan lihat kecil dan besarnya. Kalau kita ikhlas biar kecil insya Allah besar pahalanya. Apalagi kalau besar ikhlas. Nih setan itu iblis paling tidak suka dengan manusia yang taat ibadah. Termasuk yang orang-orang senang sedekah. Dirayu, dihasut oleh iblis. Berangkat ke masjid bawa uang 3 lembar. 100.000, 50.000 sama yang 1.000. Datang ke masjid pas kercali koropak liwat. Ini tangan tidak ada matanya tapi giliran mau sedekah nyawan. Ngodok kana kantong dirampak heuras 100.000 gede teuing ah. Ta ieu lepek 50.000 ya. Ta ieu pang lepekna 1.000 ya. Teu ditingali heula cokot asupkeun kana koropak. Pss, koropak liwat ningali kana kantong nu 100.000 nu teu aya. Bubar salat batur geus nerepi ka imah masing-masing ieu mah nu hiji cemplu we hareupeun masjid cek DKM kunaon mang teu balik cicing wae salah ngasupkeun duit rek tukeran deui astagfirullah. Makanya orang India sok resepen nyinggungan orang Indonesia merege hese rek mere lamun rek mere kedemeng kene sungkrukeun wae eta judulna ge bebeakan. Nauzubillahi min dalik mana qasamalun min shadaqatin, tidak akan berkurang harta yang kita sedekahkan, harta yang kita infakkan di jalan Allah, makin banyak diinfakkan di jalan Allah akan makin banyak keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal, yang penting tadi kuncinya tuh ai ikhlas mangaji sakieu hareudangna ge anteng we. Kenapa? Sudah niat mau thalabul ilmi betul. Nu kurang ikhlas mah pandiukna geus teu pararuguh ngan usad ised eta tadi. Kita gusar geser ujung-ujungna neangan sendal pura-pura kacai korolos balik pangheulana. Sok aya nu kitu aya. Ini komplit aya kabeh. Datang ka imah panto imah can dibuka tiung lalu pasan ti heula hareudang. Belawer alung-alungkeun kana kastop. Beres bukaan tiung aya Pak RT namo assalamualaikum ngintip na janela hi aya Pak RT. Ebak sirah meureun era teu make tiung rek nyamperkeun RT nyokot tiung tina kastop bari leumpang teu dicileuk heula meuni pede. Nyo tiung lesang murag nu kacokot sempak salagina. Pengplekeun asirah. Ai muakeun panto RT bari tunggul susurian eta RT. Kunaon si Pak RT datang-datang susurian we tingali kana kaca pas nyiluk innalillahi. Manci panto teu kaluar deui. Saya dulu pernah pulang ceramah dari perbatasan Bogor Jakarta lewat satu daerah. Pengajian ibu-ibu acara Maulid Nabi siang hari seperti ini yang hadir banyak, ngampar semua. Pulang ngaji kira-kira 1 kilometer dari tempat acara, masuk waktu zuhur, ibu-ibu mungkin datang ke rumah hareudang, pakaian dibukaan kabeh, ai rek mandi, rek kacai nyebrang jalan. Buuk digumbalkeun, colok make sikat gigi. Mamawa ember leutik, tutupan dadana make anduk. Pas abdi liwat, poho kaca mobil tadi ditutup. Beren wauh nu ceramahna abdi pas abdi liwat, hi Pak Kiai pedah teu make tiung, anduk dibuka tutupkeun kana sirahna. Ya sirah ditutup aya hanap. Ditempo doraka teu ditingali. Nauzubillahi min. Ya Allah ya Karim subhanallah, mudah-mudahan Allah sing nampi kana ibadah urang sadayana. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di saat Nabi sedang keadaan sedih seperti itu, Nabi berangkatnya kemana? Ke masjid. Nabi kalau ke masjid berangkatnya, kalau kita kan lain, betul? Kemana mang? Mancing, kunaon di parusing aing di imah. Emang hilang dengan mancing pusing kita, pulang ke rumah pusing lagi, betul? Tapi kalau dibawa ke masjid, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingat, dengan berzikir kepada Allah, dengan mengingat Allah, ini akan menenangkan hati kita. Berangkat ke masjid, langkah kita, kaki kita melangkah menuju masjid, itu pun akan meringankan dosa-dosa kita, sehingga makin tenang hati. Selesai datang ke masjid, ambil air wudu,
setan iblis yang ada di mata, di kuping, di hidungnya, di mulutnya, semua terbasuh oleh air wudu yang di situ sudah ada doa. Dzabasyaitonu, setan kabur kabelem ku panasna asma Allah anu aya dina eta cai. Masuk ke masjid, mulai takbiratul ihram, Allahu akbar. Kita ngangkatin tangan kita ketika takbiratul ihram. Ini ada gaya apa? Tenaga gravitasi bumi yang tersedot oleh tangan kita. Mulai gerak semua. Sehat awakna. Mulai kita khusyuk, pikiran konsentrasi kepada Allah. Insya Allah ngahusu-husukeun hati. Cek Imam Nawawi, satu hudurul qalbi, hadirkan hati. Anta budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Urang ibadah ka Gusti Allah kudu seolah-olah urang ningali ka Gusti Allah, walaupun dalam kenyataannya mata kita tidak bisa melihat Allah. Yakinkan Allah Maha melihat, Allah Maha mendengar. Siapapun kita kalau sudah selalu merasa hati diri kita diperhatikan oleh Allah, apa yang akan kita bicarakan, mau melangkah kemanapun, mau berbuat apapun, akan dipikir terlebih dahulu. Kira-kira lamun milampah ieu aya maslahatna moal ya, lamun ngomong kieu aya manfaatna moal, nganyerikeun hate batur moal ya. Ini Islam, min husnil islamil mar'i tarkuhu malayanihi. Sebaik-baik orang Islam adalah mereka yang bisa meninggalkan apa yang tidak bermanfaat dalam kehidupannya. Amin. Masuk ke masjid sholat, Allahu akbar, baca Fatihahnya yang khusyuk. Ditambah sudah berguru dulu kepada guru-guru kita, sering hadir di majlis taklim, ibadahnya didasari dengan ilmu, akhirnya ada harapan bakal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi datang ke Masjidil Haram, bainaman Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal baiti muttaji'an id atahu Jibril wa Mikail wa ma'ahuma malakun akhar. Nabi keur gogoleran caket hijri Ismail, dongkap malaikat Jibril, malaikat Mikail disertai malaikat-malaikat yang lain menghampiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi dibelah dadana. Apa yang dikeluarkan dari dada Rasulullah? Qalbuhu, hatinya. Kenapa hati yang dikeluarkan? Karena hati adalah sentral dalam kehidupan manusia. Manusia kalau hatinya bersih, akhlaknya akan baik. Kalau hatinya masih kotor, yakin akhlaknya pun tidak akan sebaik orang yang bersih hatinya. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati cahaya. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati lentera. Hormati suami, jangan kau khianati. Ridhonya suami, ridhonya ilahi. Bila suami dikhianati, dia akan sakit hati. Tiap hari caci maki, bahkan bisa kawin lagi. Betul? Sayangi istri, jangan kau sakiti. Doanya istri air mata bidadari. Amin ya rabbal. Ibu osok ngadoakeun salaki tara. Anu taragi api-api osok we keur kieu mah nya. Ieu mah sakali ngadoakeun salaki tengah peuting pedah 2 bulan can balik gawe. Utang geus ramai ka warung, ai menta ka Allah meuni sok gaul. Ya Allah salaki geus segera balik atuh ya Allah. Bere duit atuh ya Allah. Ngadoa model kitu. Tadarruan wa khufyatan, sing khusyuk sing tawab. Ada adab dalam berdoa, punya wudu, menghadap kiblat, angkatkan tangan kita, tundukkan kepala kita, hati kita sing khusyuk ke Allah Subhanahu wa taala. Dina amparan sajadah abdi sumujud, pasrah diri ke Allah. Rumah saloba dosa, banyak istighfar. Gusti hampura dosa abdi, hampura dosa indung bapa abdi, hampura dosa guru-guru abdi, keluarga abdi, jamaah abdi. Sadayana dipangmentakeun hampura ke Allah. Karak bersihnya baca sholawat ke Kangjeng Rasul. Sok nyuhunkeun munajat ke Allah. Hayang naon, insyaallah doa orang dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nu kaduana cek Nawawi, sukunul jawarih, harus diam anggota badan kita. Ya makur sholat, manikos nuker joget inul.
Jangan menghadap kiblat, sudah seperti patung, seperti tiang listrik. Allahu Akbar. Robahnya badan kita, gerakna kecuali dalam gerak rukun sholat kita. Mau ruku kita pasti gerak dari berdiri, nunduk, kemudian berdiri lagi. Kita sujud, nurunkan awak orang. Itu mah memang ada aturan dalam ilmu fikihnya, betul. Makanya umat-umat yang lain itu syirik kepada umat Islam. Umat Islam walaupun berceceran di sana sini, pas mendengar adzan di masjid, hayya 'alas shalah, bring ke masjid, komo di Masjidil Haram. Semua barisan dalam waktu 3 menit rapih, langsung ngatur masing-masing sendiri, betul. Apalagi di bulan Ramadan datang masuk tarawih. Jamaah umroh di bulan Ramadan itu bisa melebihi jumlah daripada orang yang berhaji. Makanya banyak saudara kita yang sekarang sedang berangkat umroh, doakan biar berkah, selamat, panjang umur. Sekarang sedang membludak Bu di sana. Keluar dari masjid itu seperti musim haji. Di bulan Ramadan apalagi, padahal taraweh di situ lilakna subhanallah berapa kali lipat dan semadi kita. Di orang jam 8:30 terus bubar, betul. Kadang-kadang jam 9 kurang bubar, di dituma jam 9 baru mulai. Kenapa? Sholat isyaknya selesainya hampir jam 9. Sholat tarawih dari jam 9 selesai jam 1 baru bubar. Berapa jam? 4 jam. So hayang nyaho di Masjid Hikmatul Johar di dia. Kali-kali taraweh bulan ayeuna ya Ramadan ayeuna. Selesainya jam 1. Imam beres ngimaman nyilek ka tukang, makmum tinggal karpet unggul. Tong nyalakeun imam, kita yang jadi makmumnya belum sabar, betul? Kadang-kadang beres salat Isya pan di urang sok balubar heula keluar ti masjid. Cek abdi rek naon keluar ti masjid ngecicing langsung taraweh. Ieu mah keluar heula isukan rek naon horeng ngintip imam, saha imamna ya? Namun imam nu kolot ka hareup sing jerebe di tukang, kolot. Lila ya cerita kurang sabar. Ya Allah, di sana itu kenapa sampai jam 1? Karena imam di sana 1 malam diharuskan mengkhatamkan 1 juz Al-Quran. Sapeting teh sajuz. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tadi itu maki itu maca Fatihah taraweh eta teh. Beres maca surah yang lain Allahu Akbar. Bilal ngagorok di tukang Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Samiallahu liman hamidah. Gerowok Bilal di tukang Rabbana walakal hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayang menang 2 rakaat ge lila. Mangkaring 20 rakaat sarua jeung diurang 10 kali uluk salam. Tapi semua jamaah tidak ada yang membubarkan diri duluan, ikut sampai selesai. Bahkan di malam 30 imam selesai mengkhatamkan Al-Quran, imam baca doa khatmil Quran, selesai ruku i'tidal, baca doa khatmil Qurannya setengah jam. Setengah 2 karak bubar, jam 2 uih ka hotel, setengah 3 sare, setengah 4 geus harudang deui rek berjamaah salat subuh. Tidurnya semalam hanya 1 jam, makanya adzan subuh di Mekah di Madinah as-sholahna panjang naumna pendek. As-salatu
khairum minan naum. Sedikit naumnya, tidurnya sebentar. Pada orang mati balik, as-salahna pendek, naum nanu panjang. As-salatu khairum minan naum. Aya 6 meter mah. Dalila sarena di urang mah tibatan salatna leres. Bapak-bapak keur tibra sare padahal jam 10 geus kerek. Pas kadengen nu tarhim di masjid, assalatu wassalamu alaik. Babajikan ngahudangkeun, Pak, subuh keudang tu bedug di masjid. Oh, bedug mah di masjid. Sunggut ngajawab mata perem hudang mah henteu. Babajikan kacai ngalawodu keleuweung adzan di masjid. Pak, geus adzan tuh tinggalin geura ge. Isukan ge aya keneh. Orang kalau tipis iman kan begitu, selalu cari alasan malas ibadah. Nauzubillah amin. Ibu selesai wudu di masjid, imam sudah mulai takbiratul ihram. Allahu akbar. Salaki masih anggar. Kacai ibu langsung beres dicai ke kamar, make mukena nyokot sajadah, diamparkeun hareupeun salaki nu keur kerek. Niatna meuni kenceng, usolli ala hadal mayyiti. Hudang salakina lumpat harita keneh. Pira aku kudu dikitukeun atuh. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis, saling mengingatkan, saling menasehati. Ingatkan kalau suami malas ibadah, ingetin sama ibu. Ma ibu yang malas ibadah, kewajiban suami mengajak dan mengingatkan ibu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nima sekalinya ngimamin taraweh yang muda yang jadi imam teka palang Fatihah disanapaskeun 20 rakaat tambah witir 3 setengah jam beres. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oh, amin lagi kitu sarua eta. Mending amin ya mah ujungna wungkul min. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Yasin wungkul. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Oh, budak murah emprak di tukang. Tak cocok aing ekspres. Budak ngora cocok aki-aki riweuh di tukang. Dak sujud deui. Aing can menang sarokat rokat acan. Ini di tukang katingcak mukenana meni muter-muter. Aki geus baseuh bajuna ku kesang udag-udag imam, maksakeun menang 10 rakaat. Pas ke ruku meureun lieur jungkel pingsan. Gotong ku budak ora bawa keluar ti masjid, asupkeun kana kulung bedug. Bar taraweh hulang-hulang aki-akina kulung bedug, poek amat. Areum lampu apa ieu? Baturna kulung bedug. Ya Allah ya Karim subhanallah. Hati Nabi dikeluarkan fagosalahu bima'iz zamzamin, dikumbah ku cai zam-zam. Apa yang dimasukkan ke dalam hati Nabi? Yang pertama wa mala'ahu ilman. Nabi padahal gudangnya ilmu. Saking tawadunya Rasulullah, setiap hari Nabi berdoa, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. Ya Allah tambahkan kepadaku ilmu, tambahkan kepadaku ilmu, tambahkan kepadaku ilmu. Itu Nabi yang gudangnya ilmu masih minta ditambah ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya ibadah apapun kalau sudah didasari dengan ilmunya, insya Allah akan sukses. Amin. Tak doakan guru-guru orang sing panjang umurna. Ulah wakadina sholat, ibadah haji, umroh, zakat, puasa. Ya hareupeun orang aya jalan. Di dia aya masjid Hikmatul Zawhar. Pas kadenge adzan Allahu akbar Allahu akbar, da make sapeker. Kadenge kabelah kaler, kabelah wetan, kabelah kulon. Aya aki-aki di seberang jalan belah ditu. Kadenge adzan di masjid, buru-buru bergegas arek salat ka masjid. Pas rek nyebrang jalan, ningali mobil motor sing suliwer, aki-aki ngahulang. Aing ngira hanya berang na ieu. Rame amat ieu gandaran. Lila cicing di sisi jalan, pas mobil rehe motor teu aya,
lumpat buru-buru ti belah ditu nyebrang jalan tujuan arek salat ka masjid. Teu biasa olahraga karak nyebrang jalan kacapean. Di sisi jalan bari nyekelan tuur tungkul salila-lila. Di belah kidul budak ngora merhatikeun. Budak ngora ya aki-aki tungkul wae diperhatikeun ti tadi ku aing. Pasti lagi keur bingungan aki-aki rek nyebrang balik salat teu bisaeun. Kuku batur karak beres nyabrang rek salat. Muni pede budak ngora di dieu aing kudu ibadah. Tulungan ku aing aki-aki. Serempeng disamperkeun tadi tanya heula grawek di pangku disabrangkeun deui. Ya kira-kira aki-aki nganuhunkeun apa ngamak? Molotot ngangkatkeun sampingna. Anggur sia goblok aing guna disabrangkeun deui. Budak ngora ngarasa aing ibadah teu narima dicarekan ku aki-aki. Aki-aki teu tahu diri. Batur mabah di mana-mana ge ditulungan nganuhunkeun. Abah mah molotot bari nyarekan. Abah kan loba masalah lain masalahna tanggurak sia goblok. Beuki bingung budak ngora emang salah uing naon bah aing kerek beres nyabrang menihara rese aing rek nyabrang ge aing teh rek salat kunaon ku sia disabrangkeun deui. Kara kapikir ku budak ngora yo atuh aing salah ieu mah. Atuh abah lain ngomong ti tadi kumaha rek ngomong aing keur cicing di panggu ku sia. Abah hampura sabrangkeun deui nya mung aing bisa sorangan. Tujuan nulungan aki-aki tapi buktina kalakah nyiksa aki-aki. Apa salahnya? Teu tatanya Di kita kan sudah jadi alhamdulillah galibna kaprah kebiasaan ibu hamil usia 4 bulan sok diayakeun walimatul hamli walimatul butun. Betul. Ini tarbiyah dalam Islam. Kenapa? Kita merasa sadar diri kita ini manusia, makhluk yang diciptakan Allah. Allah itu Khalik yang menciptakan kita. Allah punya kalam namanya Al-Quran. Dibaca kalam Allah pas anak kita dihidupkan oleh Allah. Apa salah seperti itu? Kan baik. Osok ngariung 4 bulan di osok. Hebatnya kararuat uyuhan teu canggel ngariung 4 bulan. Aingan meni bararetah kita tadi. Ini eueuh nu robah orang biasa 4 bulan ngariungna ieu. Surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqiah, Ad-Dukhan, Al-Kahfi dibaca bahkan ada yang sampai 1 khatmil Quran. Alhamdulillah 7 bulan sok salamatan deui 8 bulan ibu siap-siap akan melahirkan anak. Di sini bapak-bapak punten, ini fungsi kita sebagai suami, bukan hanya istri yang harus patuh dan taat kepada perintah suami, bukan hanya istri yang harus menjaga sifat malu di hadapan suami sampai akhir hayat. Kita pun suami harus setia dan sayang kepada istri sampai akhir hayat. Betul bu? Ikur anyar panganten pamajikan mani ulah lepas di kekewe kue leungeun mani singa di elem. Lepas saeutik serodot kita blug rag-rag mani cacadelan eule ebis. Nyebut gobis mani ebis. Tita hudang uah cenah gugah maksudna apa? Mani uah. Pan aiker anyar maki itu sok cacadelan. Salaki ngarokok di kamar meureun malam pertama. Pamajikanna diuk we nungguan salakina. Seep rokona keluar heula meuli rokok. Da kapanggih jeung babaturan meureun ngobrol di warung lila. Pamajikanna diuk we nasopa ai pas datang teh salakina. Cek pamajikanna anak aeti. Heuh ka mana wae sih meuni anak aeti. Keur anyar mapan kitu leres ibu. Cek salaki jadi cacadelan kieu pamajikan aing. Nurutan salakina etel oko. Basa rokok. Beli etel oko. Salaki hareudang balik ti warung da melempang berenang jauh. Bukaan baju kancing lalesotan. Cek pamajikanna encing encot. Naon encing encot orang kancing lesot. Kapalang cek salakina aing nurutan neng na acuna amak naon kang na acuna amak rek na kasur rek na samak cenah. Setia kepada istri, dampingi istri yang akan melahirkan. Ibu lamun rek ngajuru, ibu rek ngelahirkan. Salaki ibu ngabaturan ibu, ngadampingi ibu. Ibu atoh teh. Tuh minimal salaki bisa bantuan ngadoa ngahuceun. Ya ajaran ti mana ngahuceun. Ibu ngahajan wajar rek keluarkan anak, ai salaki ngahajan rek keluarkan naon atuh?
Ibu salaki angkat pandangan. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Hana waladat Maryam. Maryam waladat Isa. Ukhruj ayuhal maulud bihaqqi malikil ma'bud. Tiupkeun. Berosot lahir. Alhamdulillah. Tinggal maberang ngajampe. Cik maberang urang jampe ku emak. Abeh ulah di deketan ku jurig. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir, setan nyingkah, wajurag, wajurig, wakunta, wakunti, wana, wani, wauh, batak wani oge wauh. Tiupkeun kumaha beurang kana ceuli budak. Adanan heula cepil orok nu belah kanan, komaten cepil anu belah kiri. Ai salaki urang aya di dinya mah teu kudu nitah batur leres. Kangjeng Rasul sebagai seorang kakek dari Sayyidina Hasan dan Husain, ketika Hasan dan Husain lahir, Nabi anu ngazanan, Nabi anu ngaiqomahan batak sunnah. Ini tarbiyah yang kedua dalam Islam. Ada zaman kapungkur mah karuhun urang mah pan bahasana emang nyebutna jampe. Abdi nuju alit sakola di madrasah baheula rek berangkat ke madrasah isuk-isuk geus dipandian ku indung cur baseuh kabeh ti luhur nepi ka handap rorombeheun liang ceulik kabeh dikorekan. Luruan make sabut, make sabun, beres mandi lapan ku anduk sisiran sirah teh. Olesan minyak galendo mending geus lonyoh sirah. Memulukna ge sangu tutug uyah. Cium tangan ka indung ka bapak berangkat ke madrasah. Alhamdulillah. Tapi tingali budak ayeuna rek dipandian ku indung embung da kudu baseuh kabeh leres. Asup ke kamar mandi ti heula jepret moci panto gejur kos deuh mandi horeng ngabahe-bahekeun cai. Datang keluar ti kamar mandi teh kos ucing kabulusan. Ai nyisiran lain make sisir make ramo kaluhur kagigir kahareup ka tukang kos kadu we sirah teh. Rek berangkat ka madrasah ngudag-gudag indung lain rek cium tangan tapi minta duit yang jajan. Betul? Mah jajannya mana? Nah, 10.000 nya, 5.000 jeung ongkos, 5.000 jeung jajan. Budak atoh ti dapur menuju luncatan rek ka hareup. Tanya bapana keur beuting ronda, tunduh meureun sare hareupeun TV ai budak gajeng luncat nincak beheung bapana. Lain menta hampura ka bapana kalakah malotot, bokap singa goler di dinya. Astagfirullahaladzim. Ada bahasana jampe baheula. Uih teh ti madrasah beres salat zuhur. Ayo, cek apalkeun. Jampe wudu, jampe sholat, nyebutna teh jampe, padahal eusina mah do. Ye keur di kapungkur, caroge ibu sepuh urang sadaya masih sok tarani keneh. Berangkat isuk ka sawah, uih sore, zuhur ge sok nyieun tajuk, nyieun surau musholah di kebon leres. Sore teh datang ka imah meureun macul ti isuk nepi ka sore cangkeul ai datang ka imah leungeun alhur tak-tak paculna eueuh. Pamajikan nanyakeun, Pak eta pacul ka mana? Umi sia lolong sugan ieu pacul cot tingali. Hi ka mana pacul ieu? Horeng pacul murag teu karasa da incok leungeunna. Apa dibawa ke rumah sakit dah? Henteu cek si abang paperang keadaan wae kunaon ieu puguh incok bah pacul murag di mana bawa teu karasa. Dieu urang jampe ku aing jampe bahasana. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Incok soboboko dipacok wahayam jago cok torolong tiup cager. Dukan nerolong ka mana buat tak incok. Suk-isuk abah ngadenge incu gering geus datang. Mana incu aing? Itu bah di kamar. Pas abah ka kamar teh incuna kersetip karena demam tinggi. Kejang budak teh. Eta ngajampe incu meureun hawa panik. Poho bismillahna teh dibaca. Mursia mursitu. Umursia ngan sakitu. Maot incuna harita keneh. Udah iya bismillahna teh dibaca maka wa'bud Rabbaka hatta yatiyakal yakin. Urang ibadah ke Allah kudu sampai datang al yakin. Sebagian ahli tafsir ngamaknaan ieu kalimah al yakin dengan al maut hartosna hirup kene dalam dunia wajib ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Beres diadanan di komatan 7 poe ti saprak lahir ada lagi tarbiyah dalam Islam. Ini perintah Nabi mana ayyuh sina ismahu baguskeun ngaran anak urang termasuk nama kita ngaku Islam nama kita harus sesuai dengan ajaran Yang pertama ambil dari Asmaul
husna. Saya kasep namina Abdurrahman, nu ieu Abdurrahim, ieu nu istri Siti Rahmaniyah. Ini Asmaul Husna. Oh yang ini mah nama Nabi, siapa nak namanya? Ibrahim. Yang ini Ismail. Budak ayeuna mah pan sok digararanti. Kerleutik Ibrahim aing geus gede, sangaran euy Bram. Kerleutik Ismail geus gede jadi Mekel. Awas hati-hati, nama yang sudah sesuai dengan ajaran Islam jangan dirubah lagi, pertahankan sampai akhir hayat kita. Insya. Kalau nama malaikat gimana? Bagus. Di kita dulu ada wakil presiden, siapa namanya? Adam Malik. Adam nama Nabi Adam, Maliknya nama malaikat. Betul. Asuk ibu anak abdi lalaki opat ya. Saya ngaranan malaikat kabeh nu kahiji Jibril. Kedua Mikail, katilu Israfil, kaopat Ijrail. Geus gede budak gawe kabeh ka Jakarta. 2 bulan kemudian indungna gering ripuh di imah. Bapana telepon geura balik, indung maneh gering ripuh di imah. Torojol nu pertama datang Ijrail. Salakina ngomong mah itu Ijrail geus datang aing can hayang pae. Parasana malaikat Ijrail boga anakna ngaran Ijrail. Boleh nama malaikat? Silahkan. Abdi meresep kana bahasa Arab. Da kolot abdi ge marake bahasa Arab. Sepuh abdi ngaranna Miftahuddin, akina Zainuddin, uyutna Hasanuddin. Itu bahasa Arab. Hanya kalau bahasa Arab tanya dulu sama guru kita, karena itu bahasanya orang Arab, kita orang Indonesia, bahasanya bahasa Indonesia. Kalau nama anak kita, cucu kita, nama kita pakai nama bahasa Arab, apa arti bahasa Indonesianya? Cari yang baik namanya. Cuma abang pakai bahasa Arab tuh tatanya heula, anak ece tuh pakai bahasa Arab awewe. Saya ngaranna ce Siti Migropah. Teu nanyakeun migropah teh naon geus gede, karak nanya ka kiai, kiai aya migropah naon ieu artina? Gayung. Pira aku boga anak Siti Gayung. Ayo deui pan urang Sundaan mangaran sok sadaek-daek. Anak lahir geus 10 poe can dingaranan molotot pamajikan ka salaki. Pak, anak urang teh geus 10 poe can dingaranan, geus nanyakeun can ka kiai. Lah atuh mi alah kadar ngaran bapak ge bisa. Poe naon lahir nami? Rebo. Jam baraha? Pada asar. Cuplak puseurna Jumaah, dihitung ku salakina. Rebo, asar, Jumaah, asar, rebo, Jumaah, asar, boah. Geus misar boah. Bukan seperti itu. Makanya tanya sama ulama, insya Allah kita dikasih kekayaan, dikasih harta jabatan. Kalau sudah punya ilmunya, insya Allah berkah. Amin. Lihat Nabi Sulaiman Nabi Sulaiman kaya. Bahkan Nabi Sulaiman tadinya diberikan 3 pilihan oleh Allah. Khayyira Sulaiman bainal ilmi wal mali wal mulki. 3 ada di hadapan Nabi Sulaiman. Ada jabatan, ada kekayaan, di sini ada ilmu. Cek Nabi Sulaiman, lamun saya langsung milih jabatan, sekarang saya diangkat menjadi seorang raja. Sementara saya belum punya ilmunya, mungkin saya jadi raja hanya dalam hitungan hari, besok lusa sudah didemo lagi oleh masyarakat, dilengserkan lagi. Betul. Kalau saya ambil harta, hari ini saya jadi orang paling kaya, tapi harta saya akan habis lagi. Kenapa? Karena belum punya ilmu untuk mengolah dan memaslahatkannya. Akhirnya fakhtarul ilma, Nabi Sulaiman pilih ilmunya dulu. Setelah punya ilmunya, jabatan didapatkan oleh Nabi Sulaiman, harta pun didapatkan oleh Nabi Sulaiman. Bahkan Nabi Sulaiman mah pamajikan age 1000. Cuk ibu kumaha kilirna eta. Geus teu kudu ngomong-ngomong kilir da jelema baheula mah gararagah. Nabi Adam wae jangkungna 63 hasta. Murek di meteran di zaman ayeuna 30 meter. Bisi ibu bapak hoyong terang 30 meter, tiang listrik sisi jalan 10 meter. Nabi Adam teh tilupetin tiang listrik jangkungna. Lebar dadana ge 12 meter. Cek si mah di tukang kabayangnya etana segede naon teh nyaho mak. Dah yang nyaho ke jero-jerona atuh dah. Dan Nabi Sulaiman pernah menjima istrinya satu malam 100 beres, Bu. Cek Nabi Sulaiman mah wayahna penting isukan pamajikan bapak kumpulkan 100 ditaekan sapenting ku bapak 100. Balik di masjid Nabi Sulaiman datang ke istana 100 pamajikan geus ngampar kabeh. Jadi dijima
parat selesai 101 malam. Tujuan Nabi Sulaiman sugan tinu 100 pamajikan, lahir anak lelaki kabeh, tapi ternyata dari yang 100 istri yang dijima di malam itu hanya satu yang melahirkan anak laki-laki. Ada kaul ulama yang menyebutkan Nabi Sulaiman tadina tengucapkan heula insya Allah. Makanya wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika goda illa ayyasha Allah. Kita tidak boleh ujung-ujung ngomong isukan reka Bogor, isukan reka Jakarta, isukan reka Bandung, isukan reka Besan, isukan rek nyen ieu, rek migawe anu, ucapkeun heula insya. Karena kita tahu dan yakin bahwa hidup matinya manusia kicebentana usik malikna kabeh tos aya dina aturan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dimuliakan Allah, akhirnya Nabi setelah dipenuhi dengan ilmu, dipenuhi dengan sabar, lemah lembut, dipenuhi dengan keyakinan, dipenuhi dengan tawakal Allah, pasrah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah memaksimalkan ikhtiar, kita ambil hikmah dari perjalanan Rasulullah, bagaimana Nabi mensyiarkan Islam, Nabi berdakwah Islam, sampai Nabi satu saat diludahi wajahnya oleh orang-orang kafir. Di Taif Nabi dilempari kotoran unta, dilempari kerikil tajam, keluar darah dari pelipis Rasulullah. Pertanyaannya, apakah Nabi marah? Tidak. Nabi selalu mengucapkan alhamdulillah. Coba ibu geus garelis kieu, rek berangkat ke masjid, rek hadir ngaji, datang ke jalan beungeut ibu di ciduhan tatangga, kira-kira ece rek ngucapkeun alhamdulillah apa haram jadah? Budak ora lain haram jadah deui gelut jeung aing sekalian. Ini perjuangan Rasulullah, jangan sampai kata Nabi la yabqa minal islami ila ismuh. Islam jangan sampai tinggal namanya saja. Kita ngaku Islam, laksanakan syariat is. Yang kedua wala yabqa minal qur'ani illa rasmuh. Al-Qur'an pun sama. Nanti kata Nabi akan hanya tinggal tulisannya saja. Umat Islamnya mayoritas, paling banyak di dunia, Islam adanya di Indonesia. Al-Quran kita semua punya, tapi di zaman ini, di hari ini, sekarang kita sudah banyak terhipnotis oleh HP. Betul. Tanya tangan kita, tanya pribadi kita, nggak usah nanya sama yang lain. Kita lebih banyak pegang Al-Quran atau pegang HP? Itu realita yang ada di kita sekarang. Makanya alhamdulillah di lembaga-lembaga pendidikan Islam, di pondok-pondok pesantren, majlis-majlis taklim, anak kita dititipkan di sana, guru pun punya aturan. Boleh mondok di sini, boleh tholabul ilmi di sini, dengan syarat tidak boleh bawa HP. Kalau sudah terbiasa, insya Allah tidak susah. Tapi kalau dibiasakan, kalau sudah biasa pegang HP, kemana-mana HP, ketinggalan sebentar pun pasti. Kita kadang-kadang lebih banyak mendengar dering HP daripada mendengar alunan al-adzan. Betul? Betul. Kita kembali. Hikmah dari memperingati Isra Mi'raj ini, mari Al-Quran kita baca lagi. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Baca oleh kalian Al-Quran, karena Al-Quran bakal nyafatan urang kin di yaumil qiyamah. Amin. Ya Rabbal. Saya ingat yang disampaikan Sayyidina Ali, orang yang membaca Al-Quran di dalam sholat, satu hurufnya akan dibalas 100 pahala. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita hitung. Ba, sin, mim, alif, lam, ha, alif, lam, ro, ha, mim, nun, alif, lam, ro, ha, ya, mim. Berapa? 19 huruf. Kalikan 100, baru baca bismillahirrahmanirrahim. Sudah 1900 pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Belum kita baca Fatihahnya, kalikan 5 kali kita sholat, 5 kali kita Fatihah. Satu hari satu malam 17 rakaat, 17 Fatihah kita baca. Kalikan 137 huruf, tambah deh surat langganan urang kuliah jeung kulhu. Heupan urang mah eta wae, zuhur asal kuliah kulhu. Maghrib isya kuliah kulhu, subuh masih kuliah kulhu keneh wae. Betul? Aya imam di masjid ngimaman kuliah deui, kulhu deui. Budak ngoradio hareupeun masjid pas imam liwat bade ka mana Pak kuliah? Mulih ti mana Pak kulhu? Eta imam nyeri hati disebut Pak kuliah Pak kulhu, berombang berangkat ibadah haji. Imam keur di Masjidil Haram, imam keur ibadah haji, budak ngora nu duaan nu nyebut Pak kuliah Pak kulhu siling tanya.
Ya kira-kira imam balik ibadah haji ganti moalnya suratna. Cek nu hiji moal ganti. Main nama rek ibadah haji lain kapalkeun Quran. Nu hiji embung eleh, geus make kopiah haji, make sorban piraku kuliah kulo keneh wae. Akhirna cek nu hiji geus tarohan 50.000 ewang. Imam dijieun tarohan. Imam pulang ibadah haji ngimaman deui budak urang dudua geus mah duit 50.000 ewang. Baris panghareupna ghairil maghdubi alaihim waladdallin cek doaan amin hiji bari nyileuk kuliah sia cek hiji ganti imam ngadengin lah ngomongkeun aing deui wae kamari aing disebut pakulya pakulhu ayeuna kulya kulhu deui wae kabeneran imam keur di Mekah teu ka masjid salat di hotel aya urang Indonesia ngimaman salat subuh maca ina atau ena pan pene apaleun keur di Mekah mah diganti sia ku aing cek imam Bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar cek nu saurang aing meunang sia ka dieu 50.000 cek nu hiji kedeung can beres perjanjian lagi panepi ka beres fasalli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar balik deui inna sya'na teu kapanggih fasalli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar cek tukang muter ya muter fasalli inna nu rek menang 50.000 bener kesel nemalan di tukang saurang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jampe paeh dibaca akhir nama kata kayu diajar Quran, hafalin Quran insya. Yang ketiga wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda. Umat nanti kata Nabi masjidnya bakal agreng, rame tapi isinya kosong dari hidayah Allah. Sekalinya penuh yang berjamaah, sedikit yang diterima amal ibadah salatnya. Kenapa? Banyak yang salat tidak pakai ilmu. Teu daek tolabul ilmi, teu daek tatanya heula, akhirna aya bahasa gawe capek teu kapak. Ini yang dikhawatirkan oleh Rasulullah. Ibnu Ruslan mengatakan fakuluman bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Amal yang ditalaksanakan tanpa didasari dengan ilmunya sia-sia, ditolak moal diterima ku Allah. Nauzubillahi min. Mudah-mudahannya sekali ini doakan guru orang sing diparanjangkeun umurna sehingga terus bisa nyampaikan ngajarkan ilmu-ilmu Allah ka urang sadayana. Tinggal urang nu janten jamaahna tong putus-putus tolabul ilmi, cari ilmu sebanyak mungkin. Masalah ibadah urang ditampi jeung teu na pasrah diri ka Allah Subhanahu. Ieu masjid wengi ieu disalamatkeun, urang dia nu ngabanguna, urang dia anu ngamakmurkeunana supaya masjid man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Orang yang ketika hidup dalam dunia pernah membangunkan masjid Allah, di akhirat bakal dibangunkan istana di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pepeurieun baheula hayang boga masjid agreng hararese leres. Baheula mati hangna ge make awi, luhur make hateup, gigir make bilik, hanapna ge palupuh awi menang belahan. Tapi ku hayangna ibadah pinuh sarolat. Tapi ka imam beres sujud diuk di antara dua sujud dan beureun kokolon disampaikeun ka stop ku aki-aki. Ai talupuh muka nu si aki geus lair nyompor sikina hiji ka handap. Ai imam hudang Allahu Akbar, aki-aki telat udang palupuh rapat manten aing kajepet. Balik datang ka imah jeung si Ma Abasya balik salat kudu jadi ceurik aing kajepet. Geus atuh bah isukan mah pere heula we salatna. Kumaha ceuk si Abah? Salah sian ditah pere salat ka aing. Aing masing modar di masjid ge lillahi taala. Ada bahasa seperti itu. Kenapa? Di hatinya ada ruhul ibadah, semangat menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu. Insyaallah ieu nya urang dia mungkin bakal naik masjid nyebrang ka Shiratal Mustaqim nepi asup ka surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal. Pan ke di ditu nyebrang urang teh kumaha masing-masing kendaraan keur di dunia na. Aya keur di Aceh terjadi tragedi harita PSBY langsung instruksi ke masyarakat, ayo bantu Aceh saudara kita. Nu mere beas, nu mere duit, nu mere emih, nu mere sagala lupa. Aya nini pas didatangan ku RT, mah mere naon atuh teh?
mah boga naon ketungguan cenah sagedeng berangkat ka jero mukaan lamari digekepel gede kieu teh aya ge cenah ieu geus teu kapake ku emak naon eta mak pas dibuka horeng kutang geus soek geus mah asupkeun moal disortir ieu kumpulkeun ku palurah di desa dibawa ka kabupaten dibawa ka bandara datang ka bandara eta emprak di jero karung kutang soek aing rek naik pesawat datang ke Aceh dibagikan di lapangan barber nu ngarora nu menang jaket nu menang baju menang lepis menang mie menang beas bah mama jeung aki-aki urang bagian naon atuh mah di korehan teh diangkatkeun karungna gepluk murag mah itu naon cenah murag pas diangkat bah kutang geus soek ceuk si mah alhamdulillah bah daripada emak teu make kutang kan memeh dipake emak ngadoa heula Gusti mudah-mudahan ieu nu nyodokohkeun kutang soek sing ditampi amal ibadahna ku Gusti jangan lihat masalah kutang sobeknya artinya apa gambaran sedikit tapi kalau bagi orang yang membutuhkan ini akan sangat bermanfaat betul jadinya si emak nu nyodokohkeun kutang soek maot disual di jero kubur ku malaikat munkar wa nakir lulus pas rek ngajamat siratal mustaqim batur naik masjid seleber naik pesantren naik majlis salim si mangga hulang cek malaikat mak bengong wae kunaon lain geura nyebrang mah naik naon atuh gaya bag datang kutang soek segede naon boa mak naik ieu saha ieu kutang mah nu dikacehkeun teh naik kan Gusti mah belesat nyebrang nepi ka surga alhamdulillah mudah-mudahan ada manfaat dan ada berkahnya tos pasti serlepat serang kesalahan tidak penyampaian pribados hoyong dihampura ku saudara bade ngapunten ka abdi bade alhamdulillah urang aoskeun umil Quran surah Al-Fatihah nanti sebelum ditutup doa oleh guru kita jangan bubar dulu mudah-mudahan berkah Fatihah yang kita baca ieu masjid mudah-mudahan sing nyana keberkahan keur urang sadayana urang anu ngabanguna urang anu ngeusian ngamakmurkeunana ieu sing janten tanda kin yaumil kiamah bahwa ieu masjid pernah dipakai ibadah kurang sadayana amin ya Allah ya Rabbal Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin adanallahu wa iyyakum ajma'in bila taufik wal hidayah walafu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh